Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pang beberapa mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna Beranak dalam Kubur. Ieu dongeng karangan Bapak Tatang KS ayeuna nincak bagian ka-23. Para mitra kaum dang, sapoe dua poe nepi ka aya mingguna. Cep Dani teu balik-balik taksiran terus ngejat sabab sieun kudu naragih meuni jul-jul. Tapi ka Cep Dani ngadonyang saramaneh pakaian geus karucel da pugu ini ti imah teu mawa salin sacewir-cewir acan. Ukur nu dipake sakitu-kituna saraket awak. Ari Nyi Sunarti mah ku aya nu jadi salaki teu balik-balik teh atoh we nu aya. Malah tuluy maceuh guyer jeung bandar beas. Tampolana sok dibawa ka imah ngadon meutingkeun lalaki lain muhrimna. Tapi ari dihaja-haja mah diajakan kawin ku Cep Jamil teu daekeun. Alesanana ngadaguan bapana keur kaluar Jawa. Padahal akal bulus kasebut awewe buaya. Ukur hayang ngagerjud rezekina. Dina hiji poe Cep Jamil nganjang deui ka imah Nyi Sunarti. Tapi ku ayeuna kaayan pasemon Cep Jamil rabeda teu samodel nu katukang-tukang meuni harmonis. Ayeuna mah katingalina teh sawajarna we siga nu ngandung kahaneulan. Sedeng Nyi Sunarti tetep we nemongkeun pasemon nu ngandung pikatan kalalaki. Meunang sawatara jongjongan antara Cep Jamil jeung Nyi Sunarti. Sanggeus dariuk can aya nu ngomong saurang oge. Komo Cep Jamil mah katingali meuni siga nu lungguh naker. Ret Nyi Sunarti ngareret di barungku mesem. Renghap Nyi Sunarti ngarenghap narik napas panjang, pok nyarita bari teu weleh mesem. Abongken aya usum-usuman nya Kang Asepnya. Saminggu halodo, saminggu ngiji, kadang-kadang aya sasihna. Contohna seperti dua dinten kapengker. Langit katingali meuni bengras, teh mega bodas ting arendat. Mapaesan langit anu semu paul matak ngajadikeun kabunga. Manu kapinis pating kalayang, pating serepet. Silih udag jeung baturna, lir jalma anu keur ucing-ucingan. Nanging dinten ieu mah teu disangki-sangki langit jadi alem ulingnya. Pokna padahal lamun dilenyepan masa olah-olah nyindiran ka Cep Jamil, bumeh alum bae teu gumbira samodel sasari. Dah, kitu nar. Sagarupi ge sok aya babandinganana nar. Aya hujan, aya halodo, aya caang, aya poe. Nu hartosna teu tiasa ditangtoskeun. Kitu deui kaayaan jalmi teu anger, teu ngancik dina hiji martabat, sareng harkat. Teu anger ngancik dina kasenangan teu nepi kagubiraan. Rajieuna ge aya ngangluhna. Ngangluh sapertos Kang Asepnya nu dimaksad teh. Nyan lucunya Kang Asep. Ini lucu teh. Asa nebakna Kang Asep. Kaina mah abdi bade naros Kang Asep teh eta kunaon Kang Asep? Tara-tara tisasari benten pasemon. Nuju aya nu karaos dina salira. Poe nu karaos naon, poe aya kasesah-sesah naon. Manabi abdi tiasa ngabantu anu sakinten ampuh ka abdi di abdina. Nyi Sunarti nyungkalkeun eusi hate Cep Jamil. Dah, akang mah sehat. Akang mah teu aya kasusah. Mung sakedik aya nu teu kahartos sareng teu kaukur ku emutan akang teh nar. Tema Cep Jamil. Malik neuteub seukeut kana beungeut Nyi Sunarti. Nu dianggo teu ngartos teh perkawis naon kitu Kang? Nyi Sunarti males neuteub. Nya ku perkawis Narti, tema Cep Jamil singkat. Perkawis abdi. Nyi Sunarti halisna rada nyingsat siga nu heran. Mun perkawis Narti, naon dianggo teu ngartos ku Kang Asep teh? Peryogi kitu ku akang dijelaskeun. Adi mah teu kinten peryogina kana penjelasan ti Kang Asep teh supados abdi ngartos. Kapan tadi ge satiap jalmi boho istri boho pameget. Pumi aya nu teu kahartos ku dirina kedah naroskeun. Ieu nawiskeun jalmi nu kritis Kang. Cek Nyi Sunarti beuki dieu beuki pinter dina nyaritana. Kieu nar. Nu ngajantenkeun teu ngartos teh Kang akang teh. Ku perkawis Narti sababaraha kali akang tos naros raga katineung ka Narti. Jelasna mah akang teh naros teh leres-leres. Narti suka ka akang atawa henteu? Saur Narti 100% suka lahir batin ka Kang Asep. Laras kitu baloran Narti. Salaresna we di mangga balar kitu lajeng. Tema Nyi Sunarti bangun tenang. Tos sabaraha kali Narti mewarang monok di dieu ka akang. Pamitu lepatna tos 3 kali sareng kamari. Naon marginan Narti mewarang monok di dieu ka akang. Biri abdi ngaroskeun teu aya rencang pisan. Sajabena teh eta. Biri abdi mah suka we ka akang. Tadi dieu akang rada teu ngartos senar. Engko Narti nyebatkeun suka lahir batin. Nanging ku akang tos aya kana 4 kalina diajak enga-enga ngabangun rumah tangga. Engke deui. Nah Narti cangcaya ka akang.
narti kagungan panyilekan buah hate saja biti akang, tetapi narti kagungan caroge. Cep Jamil terusnya sedak tumanya. Abdi mau bantu nyarangan ameng Kang. Mau bantu nyuhunkeun di rencangan bengi supaya abdi gaduh nu disaurkeun sampai ku akang. Apan ku abdi ge parantos disanggemkeun ka payuneun akang, yen abdi mah kasobat jalmi bebas. Teu gaduh sangkut paut urusan percintaan sareng saha oge. Tema Nyi Sunarti. Si Horeng ngakukeun ka Cep Jamil malelengohan, padahal manehna boga salaki ka Cep Dani. Nu kiwari geus ampir 10 poe Cep Dani teu balik-balik duka terus ka mana tina alatan sieun aya nu naragi. Non margina narti diajak nikah engke heula. Kamari ieu saur nanti insyaallah pun bapa duka nyi dua kapagi teh bakal sumping di luar Jawa. Jaran tos di telegram nanging tos hampir saminggu teh aya wae geuning. Kang Jamil, akang gedang hartos kaayaan jalmi Kang. Sifat jalmi mah boha aya pamengan Kang, boha contona we akang dinten mangkukna sasauran bade ka dieu buktosna teh sumping kapan. Nya enjingna saur akang aya pamengan ngajajabkeun teu damang teh ka rumah sakit. Tadi ge pun bapak sami kana tangtos kitu aya pamengan. Pamita aya pamengan mah piraku teh sumping, komo kitu dina telegram disebatkeun aya kaparyogian penting pisan. Tema Nyi Sunarti. Bisa pisan nyieun ekolna. Eta naon margina Kang pala enga-enga ngabangun rumah tangga sareng abdi teh. Nasieun abdi gaduh deui picaloneun kanu sanes. Ieu Kang ulah gaduh emutan kitu. Sanos abdi teu acana ngabangun rumah tangga ge sareng akang. Tos soal hiburan mah tos dilaksanakeun ku abdi teh. Pokna deui. Mohon demut-demut ku akang. Hiburan luar tina hukum teh sami sareng milampaha. Kana jalan maksiat nar jelas nama ngalanggar hukum agama teh. Hehe deh. Sarus pendaran di pasantren we akang malah nyebatkeun maksiat sareng ngalanggar hukum agama sagala. Janten izin ku Allah akang teh. Nyi Sunarti anggur seuringa heuheuy. Bari diukna pindah sakorsi jeung Cep Jamil malah tuluy ngarangkul. Ya Kang tong ngemut-ngemut kana urusan maksiat tetapi izin ku Allah. Da urusan kasuka abdi sareng akang mah gaya hubungan sareng Allah utamina mah adaus abdi sareng akang pada sip sanes kitu Kang. Pokna deui kawas nu ebel bari celengok nyium kana pipi Cep Jamil. Tuh para mitra jalmi teu isleum da kitu atuh. Nyariosna kitu. Aya we model Sunarti gitu teh. Gimana ieu? Mangga urang teraskeun. Hah? Nanti mah ureuy geuning. Sanes heureuy Kang utami nasib berbulan madu di langit biru. Sareng deui aya paripaos dina basa Indonesia mah nya. Takkan lari gunung dikejar, kuda lari dapat dikejar. Tapi nasib orang siapa tahu. Tema Nyi Sunarti. Bener-bener siga nu leungit elinganana harita ngarangkul deui kana punduk Cep Jamil. Samalah tuluy ditarik luk sirah Cep Jamil tungkul. Jep cenah dua insan menang sawatara jongjongan majarempe. Duka keur naon akhirna kaimanan Cep Jamil kurayuan Sunarti. Buktina ngadon saleuseurian silih tepak silih jemel gado malah Nyi Sunarti tuluy dilalahun. Lamun aya nu ngawaskeun teh mamatak pika sabaleun kawas nu teu harideng we. Dikersakeun satiap Cep Jamil ngenong di dinya can pernah kadatangan ku pangurus daerah satempat. Duka teu nyahoan Sunarti sok ngampihan lalaki lain muhrimna. Duka lamun teu ngatarakeun maneh jalma nu rek ngadon ngenong. Eta ge sok rajeun aya saurang-urang tatangga anu nganyakeun dijawab ku Sunarti mah adina. Atuh percayaeun kana omongan Sunarti. Majarkeun terajeun ngenong dina waktu prekuliah. Ari katamah-tamah tangtungan Cep Jamil. Penekan ti Sunarti jabat ti kitu bujang keneh ngan geus ngabogaan perusahaan nyaeta kana bandar beas bubuhan kolotna cukup kudunya barana. Teu karasa waktunya relek Batara Surya karisapasi deui. Geus rek lugay ninggalkeun alamar Capada. Nu moal lade ge beurang kasapih ku peuting waktuna para insan reureuh tina nyiar kipayah. Pikeun ngaibadahan kula wargana masing-masing. Soragaan geus mimiti di sarada dibarung ku cari cangkas. Saeutik-saeutik Batara Surya geus les-lesan. Nu akhirna reup sabudur madhab ngabelegbeg. Kateureuy ku mangsana peuting. Sanajan halodo bari langit cekas bengras tetaya tedeng aling-aling. Tapi ku peuting harita mah kakaraeun meuni asa simpe naker. Cacakan kakara setengah salapan meuni kawas geus pukul 12. Cep Jamil nu keur nganjang kamalinaan si Janu hoream rek balik oge lain hoream keung di jalan tapi hoream ninggalkeun Nyi Sunarti. Nu sakitu monteana. Nu sakitu terus-terusan ngagodana ku pangajak setan ida jillatnatullah. Hiji insan nu buta kana basal haram
Satadi nama Cep Jamil kadinya trek ngabatalkeun permaksudan ngawangun rumah tangga jeung Nyi Sunarti dumeh diajakan kawin engke deui alasan bapana ti luar Jawa can datang. Tapi anak geus kacekoh ku Nyi Sunarti jadi lempes poho kana dasar hukum. Nepi ka harita dua insan ngarampih ka kamar tapi teu buru-buru sarare tinggerendeng ngobrol bari ngareneng ngadiukna. Sedang nu jadi obrolanana Nyi Sunarti nyaritakeun hayang pindah ti dinya. Majarkeun teh geus bosen tahun-tahun ngontrak imah. Padahal imah sorangan kitu sotenan akal bulus deui bae. Da eta hiji sieun anu jadi salaki datang deui. Kaduana ngarasa keung teu boga batur pisan. Nya jelas nama eta imah rek dijual hayang boga tempat anu mewah. Bari sabagian gede rek ngorowot rejeki Cep Jamil. Komo kitu kolotna Cep Jamil jelema cukup kudunya barana. Disangki ku akang mah bumi teh kagungan arti atawa nepi kagungan raman arti horeng kontraknya. Mun kontrak kang nya nembe abdi nyangemkeun hoyong ngalih deui jalanna ka hiji awis teuing kontrakanana sataun 300.000. Kaduana ngaroskeun we kang sajabiti kitu lingkunganana kirang sae. Dipayun kahalangan di masa si kapengker nalika pun bapa ka dieu. Abdi nyuhunkeun dipangmeserkeun rorompok nanging pun bapa teu nyaosan. Jalarannya kitu ari kasebat pada merendahan mah. Bujeng-bujeng tiasa ngagaleuh bumi. Kang dasa di dinten ge ampir-ampiran seuseut kang. Kala saurna teh abdi kedah ngiring ka Kalimantan. Dinten akhirna mah ngaros bingung pan. Ngiring sareng pun bapa kumaha sok sieun aya picarioseun jalan pun bapa gaduh deui istri. Nu disebat ibu kawalon abdi. Pun biang asli mah tos ngantunkeun kang. Ari teu tumut ka pun bapa kumaha keneh sok inggis abdi dimangsa bodokeun ku sepuh dianggap abdi murugu teu tumut ka sepuh. Kamari ieu aya nyangeman ka abdi ngiridit bumi malih mah tos ditinggalian ku abdi bumina mah cekap sareng resik. Nanging nya kitu akhirna mah ngadon nyoksok jero. Bade masihan kredit bumi mung abdi kedah kersa ditikah ku anjeunna malih mah pun bapa ge tos uningaeun ka jalmina kalayan kapalaina pun bapa mah abdi teh kersa we ka eta pameget nu bade mangkreditkeun bumi ceuk Nyi Sunarti. Rada panjang lebar ngabuih dagang lodong kosong alias ngabustom. Bari basa-basa kitu teh satengah ngagebrag ka Cep Jamil sangkan manehna aya pikiran mangmeulikeun imah. Ceuk pikirna di mana eta imah dijual rek dibelikeun pakaya di lemburna. Nyan hebat para mitra akal-akalan Nyi Sunarti. Enoi we sugan mah. Nanging kedah kadea amit-amit jabang bayi ulah diturutan ari kalakuan nu awon mah. Leng Cep Jamil ngahuleng ku ngadenge caritaan kitu ti Nyi Sunarti. Malah make ngagerendeng sagala jero dadana. Duh. Nanya kitu Nyi Sunarti rek aya nu ngawin kalawan rek dipangkiritkeun imah gedong. Kumaha manehna jadi kabatur meureun aing rugi gede mangkaning aing kacida cintana aja bageus dipangmeulikeun ali 5 gram. Buah-buah manehna nyebutkeun nungguan bapana teh kahalangan ku lalaki nu rek mangiridikeun imah. Kumaha atunya ari dipangmeulikeun heula imah meureun modal ngorotan ari teu dipangmeulikeun heula sok sieun kawin kanu sejen. Kitu gerentes hate Cep Jamil manehna ngarasa bingung. Ngaso heula mitra sadaya ngaso. Harita para mitra narti tuluy nyarita deui. Tah kitu Kang janten abdi teh ngaros bingung we ari kedah nikah kanu bade ngagaleukeun bumi mah. Teu cop kana hate teh jalaran itu malah jalmi entos sepuh yuswana ge tos bade 50 tahun. Nyi Sunarti nyarita deui ku ayeuna mah. Budina rada alum siga nu ngebrehkeun ka bingung. Sawios diperpanjang dewe bumi nu ieu manar piraku sataun 300 mah teu kabayar ku akang. Cep Jamil nitah memperpanjang di kontrakan anu ayeuna keur dicicingan ku Nyi Sunarti. Kang tos ai kabayarna mah ku akang panginten percanten abdi ge sareng mana kitu ge akang leres-leres micinta ka abdi nanging kumaha atunya ka hiji abdi tos teu betah di dieu sareng ngesos ngaraos keung kaduana saur anu kagungan bumi moal dikontrakeun deui jalan bade dianggo ku putrana. Tema Nyi Sunarti aya ku bisa pisan ngabohongna meuni teu euleum-euleum. Dan kumaha tu maksud narti ayeuna? Luka tukang nyarupina mah upami abdi teu gaduh deui kangge nyiruruk mah pasti abdi bade nuturkeun pun bapa ka Kalimantan. Jalanan saur pun bapa ge upami abdi teu kersa ditikah kuno bade manggaleukeun bumi bios ka ditu nuhun ka kamun ka Kalimantan. Duh pieu paparabotan kumaha?
perkawis paparabotan mah bade diical we sadayana dicana ka Kalimantan ge barabe sareng abot we di ongkosna. Tema Nyi Sunarti. Lang Cep Jamil menang sawatara menit ngahulang deui. Mikir kumaha pijalaneun sangka Nyi Sunarti teu jadi nuturkeun bapana. Padahal manehna teh geus teu indung teu bapa. Caritaan akal bulus we dah yang ngagerjud deui rejeki lalaki sejen. Tapi ari rek dikawin mah hararese. Kiai mah nyanarnya wios lah urawa ka Kalimantan. Akang nyunkeun waktos we tanapi sanapna saminggu luhurna 10 dinten. Maksudna mah akang bade milarian bumi, manawi aya nu mirah-mirah pangaosna. Sajabiti kitu akang bade sasangem heula ka sepuh. Pamitos aya nu bade ngical bumi, insyaallah ku akang bade dipeser. Asal narti sing leres-leres we bade bumela sareng satia ka akang. Cek Cep Jamil akhirna aya niat rek manggulikeun imah. Atuh puguh irung Nyi Sunarti meuni asa ngadak-ngadak beukah cacak ngadenge sakitu oge. Kang piraku deui abdi bade jalir janji. Sulaya tina janji lan calinci luncat mulang ingkar tina tali gadang Kang. Nuhun nya Kang nya. Ani bingah abdi teh. Nguping cariosan akang teh. Nyi Sunarti ngaheheui atuh gulipak malik nying hareup ka Cep Jamil. Geus kitu pok nyarita. Piraku abdi teu satia teu cinta ka akang buktosna ayeuna cacak teu acan katalian ku hukum laki rabi ge apaan saki abdi tresnana ka akang. Pangin ku akang katingal sareng karaos kumaha sikap abdi ka engkang. Nyari tos kitu mah insyaallah ku akang dipangmilarikeun deui bumi. Aing ulah ngontrak Kang lah wios alit-alit ge gaduh nyalira. Ngontrak deui mah moal aya hartosna sareng moal jongjon we. Nuju betah-betah heug bade diange ku nu kagunganana saperos bumi ieu. Kapan jantan emutan? Nya nu dimaksud ku akang mah sanes bade ngontrak ning bade meser. Di mana bade ngagaleuna Kang? Ah, di mana we ayana. Tema Cep Jamil para mitra sadaya. Saya mah rada tebih ti dieu Kang, jalan caket ka dieu malah inggis abdi mah tepang sareng mimika hoyong ka abdi. Hayo ke ngaganggu mata ngajantenkeun piteraoseun ka engkangna. Cek Nyi Sunarti nawar kitu sotena. Sangkan teu kapanggih ku Cep Dani salakina. Bumi di itu di Harupugur. Harupugur mana Kang? Nyi Sunarti neuteub Harupugur Cicalengka, kalasan di itu aya bumi gedong nu bade diical. Dari itu mah caket ka sepuh akang ongko. Sajabiti itu pakaya supados katungguan. Mali akang aya maksudna ieu ngalih icalan teh ka pasar Cicalengka. Pami di ditu laras anu bade ngical bumi mah yang iringan we Kang pokona mah rada tebih ti dieu. Tema Nyi Sunarti. Jep jarempe malah Nyi Sunarti harita ngeukepan Cep Jamil. Tapi ku harita saurang ge can aya nu sarare. Masih keneh tingkari Cep bari silih bentur ku imut. Sedeng kaayaan di eta tempat beuki peuting asa beuki simpe. Teu ngadenge nu batuk-batuk acan. Heuleut sawatara menit keak-keak manuk koreak disada ti kidua ti kaler. Disusul ku manek sirit uncuing. Meni matak ngonang pika keungeun para mitra. Takang koreak meni handap kitunya. Asa wios sadur biasana wong imah sok aya manuk koreak beureuna oge. Mun ari wong imah sok aya manuk koreak, mun abdi mah paminguping manuk koreak teh sok heueung Kang. Tadi sirit uncuing meni ngelah kitu Kang. Ih, kara heueung abdi mah. Nyi Sunarti ngabiri gidig tuluy ngarimunan maneh ku simut. Malah ngeukepan Cep Jamil beuki pageuh. Teu kungsi lila reup Nyi Sunarti sare ari Cep Jamil mah sanajan disimutan dikeukepan oge. Can buru-buru sare, malah sigan ngalamun bari hate ting sareblak. Kulisik Nyi Sunarti ngulisik sarena jadi malik nongongan. Kitu deui Cep Jamil malik nongongan temah nama ngadu bobokong. Tapi harita panon Cep Jamil dipeureum-peureumkeun ge weleh teu daek peureum. Sigana teh jauh kana pitunduheun. Lila-lila mah panon Cep Jamil geus ceuleuyeu taksiran pitunduheun ka kara datang. Ongkohan waktu geus ampir pukul 11:30. Di luar meni asa simpe comrek nu kadenge lintang ti sora sasatoan. Nu biasa liar ti peuting. Akhirna reup Cep Jamil oge sare meni ujug-ujug tibra. Cungungung anjing geus mimiti babaung. Meni melebung lambat malah makaya ucing diadu sagala di teras. Reket sora panto ngareket gebrug siga nutup deui. Padahal panto anger nutup. Harita para mitra aya nu gogoaran sora orok malah anu nyikikik seuri. Sora orok wa-waan disambung ku awewe seseurian. Jelegedeg di kamar aya rorongkong ngajega di lawang kamar. Trek. Huntu rorongkong disada kekeletrekan. Kojeng kang ngadeuketan kanu keur sarare teu usik-usik.
Ragamang leungeun rorongkong ngaragamang kana simut gulusur ditarik ka beulah katuhu. Pareng harita Nyi Sunarti lilir karatara simut aya nu ngenyang. Pangrasana mah dikenyang ku Cep Jamil. Gulusur ditarik deui ku Nyi Sunarti, teu lila gulusur ditarik deui ku rorongkong siga nu ngaheureuyan. Atuh Nyi Sunarti jadi ngabulik lak simut ngalumuk kabeh dina awak Cep Jamil. Si akang mah ari abdi ulah disimut kitu. Tingali abdi ngadon ngabulik lak kieu. Nyi Sunarti rada dus-dis bari gulusur simut ditarik. Atuh Cep Jamil jadi teu kasimutan sabab dikenyang ku Sunarti. Teu lila durug-dug dikenyang deui ku rorongkong. Singkang mah awak geuninya simut dikenyang kieu. Nyi Sunarti gegerendengan sorangan. Bari tetep nonggongan. Durug-dug simut dikenyang deui ku Nyi Sunarti, malah ayeuna mah tungtung simut ditindihan. Da ceuk pikirna sieun dikenyang deui ku Cep Jamil. Padahal Cep Jamil mah titatadigi ngagebra we sare teu lilir-lilir. Cedud simut dicentok ku rorongkong. Cedud dibedo deui ku Nyi Sunarti ngan kitu jeung kitu bae antara Nyi Sunarti jeung rorongkong. Ngadon silih bedo simut. Temah nama Nyi Sunarti ngorejat hudang rada kukulutus. Sedang rorongkong sakiceup ngiles. Ringkang kunaonnya saperos murang kali we ngadon ngaheureuyan ngenyang simut. Punya kala pura-pura peureum. Singkang mah pek dipangegra pangamungna. Nyi Sunarti ngomong sorangan bari mencet irung Jamil. Atuh Cep Jamil ngapeun malah ngorejat hudang. Leuh, saha mencet irung akang teh artinya? Ngareurewas narti mah mangkaling akang nuju ngimpi anu ngudag-ngudag. Ceuk Cep Jamil reuwaseun. Mun abdi nu mencet pangamung akang, bongan simut ngadon dibobedo dugi ka abdi komo rehe kieu. Ih, saha nu ngabobedo simut engkang mah teu ngabobedo simut. Cep Jamil mungkir. Memang nya manehna teh keur sare tibra dibobedo soteh ku rorongkong nu ngaheureuyan. Ari atos ku saha atuh da moal nya ku jurig mah? Tema Nyi Sunarti. Ari nyarita kitu ari gebrug cenah sora pantong ngagebrug puguh Nyi Sunarti jeung Cep Jamil harita caruringhap. Para mitra anu mulia, harita atuh para wargi Cep Jamil tuluy nyarita. Nar, sada pantong ngagebrug, Cep Jamil ngaharewos. Mun Kang sora pantong ngagebrug duka pantong nu mana nya? Sanu kalebet nar, bobo aya jalmi jahat. Cep Jamil curiga ka jelema nu rek ngajahat. Cing urang tinggal heuranya. Pokna deui bari ngorejat hudang. Yos Kang ulah kaluar hariwang lah kumaha pe mileres jalmi jahat. Heug mahala ka akang. Nyi Sunarti nyarek bari nyekelan kana leungeun Cep Jamil. Geus kitu mah tuluy ngadedempes saurang ge nu kaluar ti kamar. Keur kitu cungungung anjing babawung dipongpok imah. Siga pisan hanapeun jandela kamar. Nyi Sunarti ngalenyap ngadenge anjing babawung, rei asa karareueung. Harita Nyi Sunarti ngareretan kana janela, katingali janela siga oyag-oyagan kawas nu ngeundeuk-ngeundeuk ti luar. Keur kitu teh ucing ngadon parasea dina para bari brug-breg. Puguh Nyi Sunarti ngarenyag tuluy ngarangkul ka Cep Jamil tina bakating ku reuwas. Jempe sora ucing pasea datang sora samodel ti heula. Sora nu leumpang di tengah imah make sapatu. Truk, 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 truk. Karita pok Cep Jamil ngaharewos. Nar, aya sora ngangge sapatu di tengah bumi. Pokna. Sedang Sunarti teu nemalan anggur ngahep-hep siga nu barora hayang ngomong. Kelanar, urang tinggal bilinya aya jalmi lebet. Pokna deui Cep Jamil luas rek nempo. Kolosod turun tina risbang kojengka ngalengkah ke ketayepan. Ragamang kana gagang kunci tuluy dibuka lalaunan. Lol sirah Cep Jamil ngelol. Tapi di tengah imah eueuh sasaha. Brai pantok kamar dibuka kabeh tuluy kaluar ti kamar. Jut Nyi Sunarti geus kitu mah turun. Bari buuk karurusut. Kakarage tepi kalawang nu maksud narek nyampeurkeun ka Cep Jamil. Ujug-ujug reket jandela reket muka kumaneh. Gila. Nyi Sunarti ngalieu Nyi Sunarti. Ana breh katingali aya makhluk matak pikasieun samodel ti heula. Ari beungeut rupa tangkorak kongkolak panon ngolohkor gede irung ponge hunturang geteng. Sedang buuk meuni gima cirihil eta makhluk seuri. Dibarung ku anjing babawung meuni melewung atuh jerit Nyi Sunarti ngajerit bari ngarontok ka Cep Jamil. Cilek Cep Jamil marik ngarasa reuwas.
naon har? Naon? Aya itu Kang, aya itu. Nyi Sunarti nemalan teu tatag bari ngadegdeg. Itu aja naon? Tanya Cep Jamil keur kitu reket janila kamar nutup ku maneh. Gek Nyi Sunarti didiukeun dina kursi panjang sabab katingali meuni leuleus rek lubu. Harita Nyi Sunarti di inuman ngarah renang. Lowal Cep Jamil ngalowal nempoan ka kamar tapi kamar eueuh naon-naon. Gilak malik deui tuluy diuk ngareneng jeung Nyi Sunarti. Sanggeus radali lemper Cep Jamil nanya. Naon na metanar? Aya eta Kang. Aya makhluk pikasieun ngelowol tina janela. Rupina mah saberes tangkorak nanging buukna gimbal. Tema Nyi Sunarti teu weleh bibiri gidigan. Titinggalian panginten arti mah. Geuning na mah ku akang ditinggalian ka kamar teu naon-naon. Eta panginten arti mah ngalamun. Cek Cep Jamil. Disangka Nyi Sunarti ngalamun jeung titinggalian padahal nya ningali makhluk samodel ti heula matak pikasieun. Ngalamun naon da abdi mah teu ngalamun Kang. Salaresna mah aya makhluk matak pikasieun ngalowol tina lawang janela kamar. Kawitna mah nguping janela ngareket. Barang ditinggal aya makhluk rupina sapertos tangkorak nanging buukna gimbal. Tema Nyi Sunarti ditungtungan ku ngabiri gidig bari awak murungkut. Kang keung abdi mah Kang. Pokna deui meuni muringis. Nya na satengah artos akang manar. Kasabat di bumi ngang waya titinggalian sapertos kitu. Peminguping nu mapah di lebat mah muhun. Akang nguping suara sapatu truk-trukan. Nang ditinggali mah teu aya naon atuh. Rupi nu kapengker-pengker sok aya nu kitu nar. Cep Jamil akhirna ngarasa kaget. Pemisah disanggemkeun mah nu ti payun ge kahalangan 2 sasi. Pernah aya makhluk saperosna me sareng anu sora anu mapah nganggo sapatu. Di haritana me duit ayeuna aya deui. Nu aya udah hoyong ngalih ti dieu ge Kang nya kitu ngarosieun. Kieu manarnya. Pami kitu ka ayana wios, akang enjing bade kahur pugur heula. Maksana bade naon Kang? Mun maksana bade ninggalian bumi ecaleun teh man wita cara anu ngagaleun. Bade laming di dituna Kang? Moal ningawung ku sareng bade naroskeun pangaosna. Kumaha sareng abdi bae Kang, jeung abdi mah nyalira di tong bujang wengi siang ge sok rajin keung Kang. Nyi Sunarti hayang milu. Ongkohan hayang nyahon nya henteuna dicicalengka ya imah beulieun. Ya mangga bade ngiring ge, malih mah aya saena arti ngiring. Ari kitu mah non teh arti ngiring. Sudas katinga cop henteuna sareng sakantenan. Nepangkeun di kasupuh Kang di ditu. Tos ene mah urang ngakulem benar. Tos di dieu Kang dina kursi di kamar mah keung. Tema Nyi Sunarti teu daekeun ka kamar deui, malah ngagoloyoh ngedeng dina kursi panjang. Ya urang bantuneun simutna nar. Cep Jamil geten mang nyokotkeun simut keur Nyi Sunarti. Sakedapan Cep Jamil ngajenghok sabab tadi-tadi katingali simut ngalumruk di handap. Alina nyampak geus nilep kawas tadi. Kawas ditumpangkeun di luhur angel cenah. Saha nu nilepan simut jika lawan ditumpangkeun ka luhur angel? Dan biasa aing keluar teh simut teh ngalumruk di handap. Aina nyampak nilep tur numpang di luhur angel. Piraku ditilepan ku Narti mah dan Narti mah aya di luar. Ieu mah ringkak bulu punuk ni teh. Cep Jamil ngagerendeng jeroeun dadana. Bari ngarongkong simut anu numpang dina luhur angel. Kakarage ceg cirihil kadenge sora awewe cicirihilan. Kadenge harita ku Cep Jamil ti tengah imah. Siririk Cep Jamil kaluar ti kamar sarta nanyakeun ka Nyi Sunarti nu keur murungkut dina kursi panjang. Nar, ngabunjeng naon bieu teh? Ka kuping ku akang meuni nyiki kitu. Duh, kan abdi mah teu seuri naon-naon Kang. Tema Nyi Sunarti bari ngorejat hudang deui. Nu leres nar. Jelas lemai ka kuping ku akang aya sora nu gumujeng nyikiki. Pantun sumpah abdi mah upami abdi seuri teh. Leres abdi mah teu seuri teh naon panginten akang ge apal kana sora abdi. Tema Nyi Sunarti sajelasna teu seuri. Sadu nu seuri bieu nya ada meuni apa meuni atranaker nyikiki. Atos Kang ulah sasauran wae sok kacali Kang. Ceuk Nyi Sunarti bari ngarawatan simut tuluy dipake kuduaan. Tapi henteu sarare malah ting jarentul bae bari disimut. Nepi kabraina beurang saurang ge eueuh nu sare sabab dirobeda ku kaanehan jeung kasieun dina peuting harita nu kabeneran malam Jumaah pisan. Isukna para mitra kira pukul 5:30 isuk-isuk.
Nyi Sunarti geus dibawa ku Cep Jamil ka haur pugur nu maksudna rek ningalian imah beulieun. Bari rek dikenalkeun ka indung bapana Cep Jamil. Puguh keur Nyi Sunarti ti sajutna turun ti imah ge bari ngarasa bunga nu eueuh babandinganana. Sabab rek aya nu nyenangkeun deui sedeng nu jadi salaki mah geus aya 10 poe teu diinget-inget. Malah kahayang nama ulah panggih deui sabab geus laas ka cinta ka tamah. Cep Dani salakina ku waktu ayeuna geus eueuh araheunana. Lamun tulang tema kali tulangna teu kacaturkeun di jalana Cep Jamil jeung Nyi Sunarti geus tepi kanu dituju. Harita ngajugjug heula kanu boga imah nu rek dijual. Kabeneran nu boga imah nyampak aya atuh teu kungsi loba miceun waktu. Harita kene Cep Jamil nanyakeun harga kalawan nu boga imah dijelaskeun. Teu bisa kurang kudu 3,5 juta jeung tanahna 10 tumak. Puguh we Nyi Sunarti menigeus kekejotan hayang buru-buru jadi. Sabab imahna gede tur gedong pakarangan lega. Hanya 10 bata lega banget. Penekna matak pikabetaheun hawana seger jeung teu harengheng teuing samodel di kota. Ceuk pikirna lamun jadi tema di dinya moal bisa kapanggih deui ku Cep Dani salakina. Akhirna eta imah jadi dibeuli 3 juta saparapat. Malah ku Cep Dani geus dibere duit tanda pang jadi 100.000. Sedeng ngalunasana mah cenah sabada rengse susuratan jual beuli. Cacakan acan dieusian oge para mitra. Nyi Sunarti meniti sirikna nyiuman ka Cep Jamil ku atoh-atohna dipangmeulikeun imah. Harita Cep Jamil jeung Nyi Sunarti tarumpak delman. Rek ngajugjug ka indung bapana Cep Jamil. Sajeroning keur dina delman teh Nyi Sunarti mah meuni galecok. Budina marah mai pertanda ngebrehkeun ka bunga nu eueuh papadana. Sanggeus tepi kanu 7 song Cep Jamil mikeun duit. Kakusir delman jut tarurun tuluy laleumpang mapai jalan rondaan. Datang ka hiji imah gedong anu pakarangan lalaning jeung halegar. Nyampak aya saurang awewe tengah tubuh keur ngelapan kaca di luar. Si horeng lanyangna Cep Jamil katerah Bi Asmi. Bicager Bi. Cep Jamil miheulaan nanya gilak Bi Asmi ngalieu. Oloh si Kasep meuni kawas tilawas Kasep. Haturan teuing Kasep. Bi Asmi bangun ubungah bari ngareret ka Nyi Sunarti nu keur ngagelenyu imut amis budi. Cager Bi. Cep Jamil nanya deui. Pangestu Kasep nu piye saha Kasep? Bi Asmi nunjuk ka Nyi Sunarti. Alah. Nya insyaallah upami Allah marengkeun ieu teh keur naon teh calon abdi Bi. Tema Cep Jamil bari ngiceupan ka Nyi Sunarti. Allah kudu teh pigar banget Asep ieu teh. Aduh, nuhun teuing neng keur sarurumpaheun ka kampung. Nepangkeun Bibi atuh Asmi. Cek Bi Asmi nyolongkrong sasalaman. Kitu deui Nyi Sunarti nyebut ngaran. Saha teh Kang? Nyi Sunarti nanyakeun ka Bi Asmi para mitra. Ieu teh tante Akang, tema Cep Jamil ngaheureuyan. Ih, si Asep sok kitu meuni atak ararisin. Bohong ketang neneng. Dasar Asep sok ngaheureuyan. Monya nini kieu disebut tante. Heuh, mending ngarewa. Bi Asmi ngaheuheuy. Ai, mangalingih neneng. Pokna bari mangmukakeun panto. Ibu jeung ama araya Bi. Lumawi juragan haji pamegan teh pameget manuju angkat Asep. Tuang ibu mah aya nuju dipengker. Mangga atuh neneng kalebet. Tema Bu Asmi. Gek Nyi Sunarti diuk kitu di Cep Jamil pahareup-hareup. Teu lila Cep Jamil ngorejat deui nangtung. Kena rantos kedapnya bade wawartos lah ka ibu. Cek Cep Jamil tuluy ngaleos nuturkeun Bi Asmi lanjangna. Ari Nyi Sunarti sajeroning ditinggalkeun ku Cep Jamil teh. Gawena rarat reret we siga nu nitenan ka aya di jero imah sakitu raresik jeung pinuh ku barang-barang antik. Red kana potret indung bapana Cep Jamil make pakaian haji. Gerendeng Nyi Sunarti ngagerendeng jero dadana bari neuteub kana potret nu nangoh dina luhur bupet mainan. Geuning haji indung bapana Kang Jamil teh paingan imahna ge meuni sakieu agrengna. Geus moal salah pasti jelema beunghar. Da imahna ge meuni sakieu agrengna, parabot rumah tangga sakieu arantikna. Duh eta jam meuni satangtung hiasan-hiasan meuni alus kitu nya. Eta alat ketip nu dipake hiasan euy. Ayeuna mah sigana mah jadi aing jadi jelema beunghar ieu. Pasti karena senangna moal kurang itu ieu dibandingkeun jeung Kang Dani mah. Moal aya sajureunana. Nya kana teh waktu naik kaburu beak deui teh. Maka mitra sadaya. Nyi Sunarti geus gumbira pisan bakal meunangkeun pimitohaeun nu sakitu jegudna. Kumaha terasna ieu dongeng antosan we enjing para wargi.